Aing baroga duit kieu Aing ge sarua anjing ayeuna mah neangan duit dah. Babarikeun neangan awewe neangan duit kan mah. Ripuh anjing. asal awena aya duitan we atuh. Komo awewe anjing lalaki ge aing nu bisa panjang lengkah hese duit, komo awewe anu ngajedog we di imah. Wawalan meureunnan ku duit. Aya mempukul leuwih ripuh. Aing memang zaman ayeuna mah da ceuk sasage hese sagala hese. Ya di lembur boga sawah teh Anjing sawah aing mah satungtung deuleu. Duit ulah ditu apa kok satungtung deuleu. Yonan kitu mana butuh sawah. henteu loba cayan teh Pan ayeuna mah kerja mana hese duit hese cai deui. sugan aya nu aya cayan Eueuh, keur hese ayeuna mah. Mararaco ge di eureun-eureunkeun ku urang. Tina ngoredo da jukut nih. tapi loba belutan teh eta sawah Anjing belutna belut super tah. Gerdek ieu anjing. iya Asli gerdek ieu belutna. paling we aing Wah, itu milu ka sawah aing kira-kira. ayo lah tapi eta bisa ngalabelut anu sagede karya Tong beureung ngalabelut anjing kamari tuh. Di kebon aing di tukang aing ngalamaung. Ngalamaung aing anjing. Aing kieu langsung ditingter atuh. cik ngalabelut kumaha Ya, mun aya kabel mah kabel atau naon we cocolek. Aya alatna mah sok aing langsung turun ayeuna ge yang belut. bisa Maneh butuh teuing mah belut. tapi sanggup beunang eta Aing mah yeuh mau mah kecewa ku aing. Komo di belut-belut di maung ieu mah badag. wis teu usum atuh ngalabelut make kawat mah lila atuh Terus ayeuna zaman ayeuna kumaha kitu ngalabelut da aing can nyaho atuh can zaman ayeuna mah. Baheula mah kitu aing anu sagardek kitu bareunang. apal teh galengan Nyaho atuh anu pernah nu sok di sawah nu ngajaran dua gitu. heeh Terus kumaha kehe semua tutorial itu ngalabelut zaman ayeuna aing hayang nyaho. ya jadi kieu ngalabelut zaman ayeuna mah kan galang tadinya galang ngangkat diangkat si galang teh takan belut teh rambai teh nahanapeun galang tinggal cabutan we hiji-hiji teu kudu make kawat lila make kawat mah atuh Aisyah teh keur ngomongkeun galengan atau keur ngobrolkeun roti tawar. Nya aya galengan diangkat cuma salabatan kana roti tawar. Maneh apa tuh carana ngalakulit maung kumaha? tah kabeneran urang keur butuh kulit maung ya jeung beubeur kumaha tah carana Ya anu kamari ku aing di alat teh kieu aing carana. Aing pas dulu aya maung heuh. Anjing maung. Aing langsung ka ieu mah kebenaran kan aya ieu. Di imah teh pamajikan teh masak kangkung. Aing teh meuli we ka pasar lauk ancra hiji. Ku aing beuleum lauk ancra. Asupkeun blender. Hijikeun jeung oseng kangkung. Blender ku aing. Geus kitu terus ku aing teh kana wadahkeun tah wadah nu sagede ge ya mangkok lah urut mangkok leutik. Aing disampeurkeun ku aing maungna. Dibawa ka kebon. Bawa ku aing teh nya. Pas aya maung ku aing teh anjing bari jeung sieun sia euy. Lalaunan ku aing dikitukeun. Hareupeunana. Teu da meureun maung jigana maung lapar eta teh. Langsung dihakan. Pas begitu di dahar, ada lain di dahar eta mah diuyup. Nah kan geus jadi jiga naon jus. heeh Ya geus di jus dari ku aing dicaian. Diuyup aing ngadodoh we hanapeun tangka tempokkeun ku aing. Tah ku aing teh bari aing lalaunan da sieun. Ku aing setun di hareupeunana. Tumpat aing ngumpul hanapeun tangka. Aing ngadodoh hanapeun tangka. terus kumaha eta geus di dahar kitu teh Teu lila hees maungna. Hees maung teh da hok ajaran ku maneh. Ngadahar oseng kangkung jeung lauk kancra beuleumna. pasti tunduhnya Heeh. Tah geus tunduh ku aing di deuketan we deui. Ieu aing ge. Aing lalaunan. Launan tincak ku aing di cokorna. Naon buntutna mi teu waka ngajleng heuh. Ku aing teh langsung di kieu. Huy! meureun ngege atuh maung digebrak gitu mah Heeh, kapan kieu ye?
si buntutnya ditincak lah terus digebuk sirahna bari kieu aing tincak tah si maungna teh aing da maungna teh langsung ruas lompat da ieu ngaran luker lompat mah poho kana sagala da si maung si kulitna ketinggalan jiga na film ieu dina film na teh Tom and Jerry geuning mana sok kalajo tah mun digobrak teh bajuna teh taringgaleuan dieu nya jiga mah lulungu meureunnya aing teh tinggalin cokot ku aing teh disampaikeun ku aing ditutur mau teh apa tunduhnya mau jauh lupatna si anjing teh kursi duru wae diladurukan tiris sudah meureun kieu anjing urang kayak kitu mah bisa atuh mantak ogenan aing ti sabot baheula keur leutik sok lalajo film kartun ya aing kana ngalang-ngalang sasatohan karena itu mah aing jagona aing batur mah teu nyararahoan atuh babari berarti ngalang oraya ge aya teknik masarua kaos kitu mah meureunnya lain kitu jadi beda-beda aing newak aing ngalah oray mah leuwih babari sebenarnya sok atuh kumaha eta ngalah carana sok oray sagitu bahaya tuh oray kobra mah komo macok leuwih babari lamun oray kobra oray korosnya oray calana geus leuwih babari carana kieu eta mah geus lain ku jus kangkung jeung beuleum lauk lain ku beuleum kancra eta mah leuwih babari leuwih murah biayana kunaon atuh eta make kerupuk mie dikumaha anu no sok aya dina seblak kerupuk mie nu buleud gitu. Oh, Tah eta mah leuwih babari, ente mah tinggal ka tukang seblak ieu minta kerupuk hiji ente bisa newak sabaraha hiji oray. Dikumahakeun eta? Ya, si kerupukna kieu carananya. Ente teangan heula liang orayna. Lamun oray teh pasti nya liang, liang orayna ente geus kapanggil liang orayna bawa kerupuk. Ku ente asupkeun kerupukna kana liang oray. Dijamin tah leuleus. Orayna leuleus? Nyalain atuh. Naon atuh? Ya kerupukna ada angin-angin. Mas didengekeun goblok bungkul. Tadi teh ngarelnya bola bungkul.